Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Gimana kabarnya murid-murid kelas 2 ya? Ya, mudah-mudahan urang sadaya ya, kita semua dipasihan kesehatan ya, sareng kesabaran ya. Jadi dugi ka ayeuna ya, sampai sekarang can tiasa ya, belum bisa asup sekolah ya, masuk sekolah, diajarnya masih daring ya, belajarnya masih daring ya. Nah, oke, minggu untuk kami materi hari ini ya, minggu ini kita lanjut ke halaman 8 bagian LKS ya, halaman 8 bagian LKS. Nah, pada halaman 8 ini kita belajar membaca ya, atau maca. Nah, di handap ieu, di handap aya contoh. Ya. Jadi di handap ieu aya contoh wacana pagudeman, nah, anu judulna jajan sarampangan atau artinya jajan sembarangan ya. Nah, di situ ya, di dinya teh aya Rudi, Iwan, Jaka ya, ibu guru ya. Jadi aya opat tokoh ya, pemeran ya. Jadi aya Rudi, Iwan, Jaka sareng ibu guru. Nah, cek Rudi teh, nah, bisa kalian baca ya. Wan, ke istirahat urang jajan di luar yuk cenah. Bosen di kantin wae, kata Rudi. Cek Iwan teh, hayulah, sarua urang ge bosen cenah. Jaka teh, moal naon kitu Wan, jajan di luar? Nah, cek Rudi, teu naon Jak cenah. Jaka, urang mah jajan di kantin weh cenah. Centang tuh bersih jeung sehat jajanan di luar mah. Cek Iwan teh, ah loba kasieun si Jaka mah. Rud, hayu urang duaan we jajan di luar mah. Nah, jadi kata Rudi itu mengajak Iwan ketika jam istirahat jajan di luar karena dia bosen jajan di kantin. Ayo, siapa yang suka jajan di luar ketika jam istirahat? Nah, dan Iwan pun mengiyakan. Sama Iwan juga, dia juga bosen ya. Nah, tapi Jaka itu malah takut ya, takut kenapa-napa. Nah, Jaka tetap dia jajan di kantin karena takut jajan di luar itu jajanannya belum tentu bersih dan sehat. Nah, ya, Rudi jeung Iwan leumpang duaan ngadeukeutan pager ya. Jadi Rudi Iwan leumpang ya, leumpang itu jalan. Nah, ruang itu ngaduaan deket pagar sekolah ya. Nya we di luar pagar teh loba nu dagang jajanan. Puguh Rudi jeung Iwan teh segut ngaborong jajanan bari teu apal kumaha nyeuna. Nah, ya. Jadi sama seperti sekolah kita. Jadi walaupun ada kantin, tetap aja ada yang suka jajan di luar. Nah, di luar itu banyak tukang dagang ya. Nah, terus kata Rudi, Jak urang meuli cilok 2000-an. Kabita teu? Bisi arek nyobaan, saos jeung kecapna loba pisan pasti ngeunah. Jaka, saos jeung kecapna asli teu cenah, kata Rudi teh. Teuing atuh Jak, da urang teu loba nanya ka pedagangna, nu penting mah pas didahar ngeunah wae. Jaka, kade bisi saosna dijieun tina tomat buruk. Ulah nyingsieunan kitu atuh Jak cenah. Kata Iwan teh, urang mah geus beak ti tadi cilokna tinggal es teh, es enteh ya. Awas esna dijieun tina cai atah. Loba kasieun si Jaka mah cenah. Ya, jadi ketika Rudi menawarkan makanan cilok, nah Rudi itu membeli ciloknya 2000 terus menawarkan ke Jaka, tapi Jaka menanyakan saus kecapnya asli apa enggak. Nah, terus Rudi Kata Rudi nggak tahu dah. Ya, dia nggak tahu karena dia tidak menanya ke tukang dagang ya. Nah, terus kata Jaka, hati-hati, takut sausnya itu dibuat dari apa? Dari tomat busuk. Nah, gitu ya. Nah, tapi beda Iwan. Kalau Iwan tuh ciloknya udah habis, terus dia langsung meminum es enteh. Nah, tapi kata Jaka, es entehnya itu kata Jaka awas ya. Nah, esnya itu dibuat dari air mentah. Nah, teu lila bel disada. Tandana kabeh siswa kudu asup ka kelas deui. Tiba-tiba Rudi, aduh nya, Wan, beuteung urang nyeri pisan. Iwan, sarua Rud, urang ge nyeri. Ibu guru, Rudi, Iwan aya naon, kata ibu guru teh. Rudi jeung Iwan nyeri patuangan Bu cenah. Nah, patuangan itu artinya perut ya. Rudi Iwan jeung Iwan teh atos, nah, untuk ibu gurunya sasarap heula tadi teh samemeh ka sakola. Sasarap itu adalah sarapan ya. Sarapan dulu nggak tadi sebelum ke sekolah? Kata Rudi sama Iwan, udah Bu. Nah, ibu guru langsung menanyakan, waktu istirahat hidup jarajan naon? Nah, ya, jadi pas waktu istirahat itu ibu guru menanyakan, waktu istirahat itu kalian jajan apa? Nah, tapi Rudi sama Iwan langsung menundukkan kepala. Nggak lama Jaka berbicara. Rudi sareng Iwan jalan jajan cilok di luar sekolah Bu, kata Jaka. Nah, dangukeun barudak, cenah kata ibu guru tuh, dengarkan anak-anak. Di sekolah tuh sudah disediakan kantin, pikeun tempat jajan. Hidup jajanna kudu kadinya, dahareun jeung inumeun nu dijual di kantin dijamin bersih tur sehat. Ingat, ulah jajan di luar sekolah deui. Ya, barudak cenah ya. Mohon Bu, kata Bu. Itu ya. Itu sepintas tentang jajan sarampangan atau jajan sembarangan ya. Jadi kita nanti kalau sudah masuk sekolah, Bapak pesen sama kalian, jangan jajan sembarangan. Karena di sekolah kita sudah disediakan kan kantin ya. Itu pesan Bapak ya. Nah, sekarang tugas kalian ada pancen mandiri. Perhatikan gambarnya ya, sudah. Setelah itu kalian kerjakan soalnya. Nomor 1, ceritakeun naon anu dipilampah ku budak dina gambar. Ya, jadi nomor 1 itu sama kalian diceritakan apa yang dilakukan oleh anak pada gambar. Nomor 2, nah alus atau henteu kebiasaan kawas dina gambar di luhur. Nah, jadi nomor 2 itu bagus atau tidak kebiasaan seperti gambar di atas. Itu gimana? Bagus apa enggak tuh kalau jajannya seperti itu? Bagus apa tidak? Di gambar itu kan banyak lalet, deket tong sampah. Nomor 3. Nah, itu ya. Naon karena tina kebiasaan eta teh. Apa sebabnya dari kebiasaan itu? Nanti sebabnya gimana? Nomor 4, kumaha sikap nu sakuduna dilakukan ku hidup. Jadi sikap kalian terhadap gambar dia itu seperti apa? Sikap kalian. Yang nomor 5, naon pentingnya ngejaga kesehatan diri jeung lingkungan. Jadi apa pentingnya menjaga kesehatan diri dan lingkungan? Hatur nuhun, itu aja ya. Tugasnya Bapak tunggu sampai hari Selasa jam 10 malam. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.